Bismillahirrahmanirrahim. Panggil bahasa Indonesianya sebab ya Bang Wahyu di Aceh jadinya. Nah, jadi kurang paham sunnah ya. Orang dia terang tapi bahasa Indonesia banyak. Kitabus Shalah, membahas masalah sholat. Sholat adalah salah satu kewajiban yang harus dilaksanakan oleh seorang muslim. Dalam hadis dikatakan bahwa as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamatin wa man tarakaha faqad hadamatin. Salat adalah tiang agama. Barang siapa yang melaksanakan salat maka akan memperkuat agama, dan barang siapa yang tidak melaksanakan salat seakan-akan menghancurkan agama Islam. Makanya salat harus dijaga. Sudah dijaginya dalam situasi dan kondisi apapun. Salat sebenarnya syariat agama sebelum kita, ya. Sok ningali YouTube tara ieu. Oh seringnya langganan. Cobalah lamun ningali media sosial teh ulah nutup para rubuhnya. Tingali anu aya manfaatna. Gitu. Di antawisna namanya ilmu pengetahuan. Ya, ilmu pengetahuan, nambih-nambih pangartosnya. Pami ditingali ayat abdi kantos. Saya pernah melihat ada video tentang tata cara ibadah orang Yahudi Ortodok. Yahudi kan umat Nabi Musa yang berkhianat, yang melenceng. Jadi kasusnya sama. Orang Yahudi dan Nasrani itu kasusnya sama. Jadi para pembesar, para ulamanya Yahudi dan Nasrani itu sama-sama merubah kitab suci. Kitab suci yang diturunkan kepada Nabi Musa adalah Tauratnya, Taurat atau Toret, ya, atau Perjanjian Lama. Lah, eta dirobah ku para ulama lah, para ahli ilmu di kalangan Yahudi, dirubah sesuai dengan kepentingan dan keinginan mereka. Injil sami, Injil kitab sucina orang Kristiani, Kristen. Gitu. Ajaran nama salah sama sami, mengajarkan tentang agama tauhid, mengesahkan Allah, mengesahkan Tuhan. Ya. Tapi karena memang tadi ya ada kepentingan akhirnya melenceng. Makanya Injil ayat versi laresna ayat versi original namina Injil Barnabas. Injil Barnabas masih murni dan tidak menjadikan Nabi Isa sebagai anak Tuhan. Ayeuna lamun pangeran boga budak, dia meureun boga incu meureun. Incu pangeran beresnya. Bahaya ya. Nah, ini dirubah. Makanya di dalam Al-Qur'an, sok tinggal di dalam Al-Qur'an dina sampulna ya, kebanyakan tertuliskan nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Kata Allah, saya menurunkan Al-Qur'an ini dan saya nanti akan menjaganya. Maka Qur'an itu bisa dirubah. Ya, muat biasa dirubah.
Itu sebab langsung diraksa, dijaga ku Allah sampai kiamat. Gitu. Lah, kembali dari tadi, tata cara ibadah. Kami ningali kalau melihat tata cara ibadah orang Yahudi Ortodok persis sholat. Ya, Ortodok kan lima jadul, santai jadul ya. Model hebel lah gitu ya. Gitu kuno, model kuno. Jadi sholatnya sami, ya, sholatnya sama dengan orang Islam. Itunya ya takbir, ayat ruku. Yang membedakan itu sujud. Ay urang mah sujud, ay itu mah ngadapang. Jadi diurutnya gini, ya. Losor kalau itu tangkuban, begitu. Ini rada lucu gitu ya. Tapi gitu modelnya. Nah, ya. Tak sok tinggal kali-kali ya. Oh, beneran coba Ustaz beneran gitu ya. Nah, jadi eta akhirnya melenceng. Nah, terus dirubah-rubah. Pokoknya sesuatu yang sudah dirubah itu pasti akan dirubah lagi sesuai dengan keinginan dan kepentingan. Panggilan ibadah untuk orang Kristen teh ngangge lonceng. Teng teng teng. Nah, ya. Baheula ya, duka ayeuna aya kene teh. Udah ya. Laku. Lamun orang Hindu, orang Buddha, eta make lonceng tapi gede. Ya nakol make kayu golondongan. Garundul teh geuning. Tarik lepaskeun. Dong dong ya sok dipiara saulin teh. Dong dong gitu. Lah orang Yahudi panggilan ibadahnya memakai trompet. Ini Pak Ustadz apa? Kau pernah Pak Israel? Saya di YouTube. Aduh, ya Ustadz YouTube ya. Ustadz Kemet ya. Nah, makanya ulang sok ngerobah-robah deh ya. Aneh-aneh deh ya. Sholat yang harus kawetan. Kade yo. Aya ngaku Islam tapi itu jumaahan. Aya nya aya nu salatna maghrib jeung isya bungkul. Nya kesetnya. Lebih parah deui. Paribasa tujuan sholat teh naon sih? Eling kan? Itu eling itu kudu sholat baik. Ya, cocok ya ya. Jangan ngedul mah cocok itu ya. Sholat itu kan tujuannya eling senang kados di Allah. Ai eling itu kudu sholat baik. Itu namanya. Bener. Dan jadi seerlah-seerlahnya, rekaan gitu teh seerlahnya. Gitu. Oh, ya deui anu bajukeun teh urang teh can Islam. Kudu sahadatkeun deui. Aya nu kitu nya. Gitu aya urang Islamna tiras ieu teh nya. Kudu sahadat deui. Lamun teu sahadat berarti kabeh can Islam. Astagfirullahaladzim ya. Rupi-rupinya aneh-aneh. Nah, urang teh Islam ti lahir kene. Dasarna naon hadis Nabi? Ya, kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Setiap bayi yang dilahirkan itu dalam keadaan suci. Suci itu artinya boga dosa. Ya. Anakna orang Kristen oke. Ya, kama qala ulama, lamun aya orang Kristen can nyampe baleng maot asup surga. Loh. Kan gitu. Iya, ya. Ya, jadi tuh kudu urang teh disahadatkeun deui ya. Mun teu sahadati berarti teu Islam ya. Gitu. Nah, jadi seueur pemahaman-pemahaman anu pipaureun lah gitu ya. Ngomong aku nabi mah ya. Berapa ya orang nabi orang Bogor. Ya. Nah, jadi
orang Bogor Ahmad Musadek ya. Sudah jadi Bogor teh tales unggul ya nabi ge beres bisi mangkong Maria arek sampun nabi di Subang ribu viral langsung tapi langsung ditewak arek coba Ahmad Musadek ngaku menang wahyu teh cenah wahyu eta hadir wae antara kata kok sakit genah Pajan teh disaung cenah di gajebona ih beres nya kade teh disaung santri jadul menang wangsit disaung santri jadul waduh viral langsung Bapak itu mah yang terkenal namanya. Nah, aneh-aneh saya tiklah. Nah, gitu. Ayo deui orang Brebesnya. Ngaranna saha? Nu ngaku nabi teh deui ayeuna. Ya. Tukiman saha ya? Hah? Sukirman. Terang urang teh di dieu cenah dilahirkeun teh. Coba kurang sakral kumaha pangeranna di dinya borojolna ya mun bidan teh malah bidana di dinya yo ieu kan sangat aya keneh tempatna aya keneh batuna aya keneh nanaon aya keneh ieu sakral sangat sakral akhirnya tempat ieu teh diberebutkan ya orang-orang Yahudi meyakini bahwa suatu saat Bani Israel akan dikembalikan pada tanah perjanjian. Wahnya di bahula mus aya cenanya tertulis di kitab Taurat. Diyakini makanya Israel satingkah pola mempertahankan. Ya. Padahal tadi nama teh milu cicing di dinya. Ya. Milu cicing di dinya. Da Bani Israel mah naon ieu nya trah atau turunan nama ayat tapi itu bukan negara ya, jadi di mana-mana gitu ya akhirnya ngahiji ayeuna di dinya nah, di Israel di dinya nah akhirnya diperebutkan itu nya terus tentang itu ya berkata sekali ya. Nah, pada pembahasan pertama ini, sholat itu yang dibahas masalah waktu sholat. Meskipun sekarang kita sudah sangat canggih ya, itu bahkan jam tangan ini sambil tertayu itu mah, ya gitu. Sebab terus ayah HP itu kan segala ayat. HP ayeuna itu masih engkek mah 5 tahun 10 tahun yang akan datang tinggalin itu ya ini mah kan masih hesek keneh dicocol engke mantep ya sugan dina kaca panon lah atau dipasang dina chipnya dina awak urang gitu tinggal keretak hate jadi gitu ayeuna geus ayanya ayeuna SMS kan kudu ngetik kalau yang ngetik ngomong ya gitu Mang Komar kan dia gitu ya, ayo buduk ya. Jadi SMS eta, jadi WA, berarti bisa kan gitu. Geus canggih. Salat. Nah, salat al-mafruḍah khamsun. Ya. Janten pami kalau melihat sejarah tentang salat tidak akan lepas dari sejarah tentang Isra dan Mi'raj ya dijalankannya Nabi subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina ya, jadi perjalanan Nabi Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa terus naik di kalur ka Sidratul Muntaha. Nah, oleh-olehna di perjalanan katanya salat. Anu mana diceritakan dina kitab Qissatul Ma'arij
bahwa sebenarnya kita diperintahkan sholat oleh Allah itu 50 waktu. Bayangkan lamun orang sholat 50 waktu. Ayeuna nu 5 oge sese kadang barolong sawareh gitu ya. Aya kan nu kataran tobat mah teh Pak Ustaz dan abdi mah nembe biasa magrib we jeung isya cenah. Nya geus cenah naon anu rasa lilana. Nah gitu. Kan padahal kan dipasihan 5 waktunya. Tandina 50. Begitu Nabi turunnya di Sidratul Muntaha ke langit anu katilu tepang sareng Nabi Musa alaihi salam. So, Nabi Musa balik deui minta kortingan di kortingan. Naik di kaluhur korting terus bolak-balik. Ya. Cuk Nabi Musa moal kuat umat anjeunna. Laletik cenah umat anjeunna ya. Loba teuing kita salat moal kuat capek ya. Sampai sesalima 5 oke masih kita balik di kaluhur ya kurangan deh sana padahal mau balik deh kaluhur nah cocok bisa sholat seminggu sekali cocok Kanjeng Nabi Muhammad terus Nabi terus sanggam misalnya Nabi isin itu ya isin Nabi pun Nabi Musa kita balik di kaluhur ya berhubungnya aina meureun di korting 45 balikan meureunnya ti 50 ya masyaallah ya gitu. Nah akhirnya tas 5 turun lungsuna Kanjeng Nabi di Sidratul Muntaha teh dugi ka Masjidil Aqsa deui eta tos sae waktu subuh. Nah makana lamun ngitung salat fardu diawali lain ti subuh sebab subuhna teu kaboro ngitungna ti lohor ya lohor asar maghrib isya subuh jadi pandeuri itu sebab pelaksanaan syariat salat eta dilaksanakeun nu pertama nyaeta salat zuhur. Tah sekarang itu kita melihat berita pertempuran antara Palestina dan Israel tiba heula nepi ka ayeuna anggar we nya. Eta memang tos dicantumkan ya dina Al-Qur'an dina hadisnya. Gitu. Sebab naon kieu? Wah, ya kuayanya. Kenapa lingkungan Masjidil Aqsa itu diperebutkan? Karena Masjidil Aqsa itu tempat berkumpulnya tempat suci 3 agama. Ya. Nu pertama Islam. Islam jadinya aya Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa ulah salahnya. Masjidil Aqsa ieu kiblat pertama umat Islam. Jadi baheula urang teh salatna nyaharep ka Palestina ka Masjidil Aqsa. Maka di Jazirah Arab ya di Arab Saudi aya masjid namina Masjid Qiblatain. Masjid 2 kiblat. Ya, jadi perubahan arah kiblat ketika Nabi melaksanakan sholat. Ya, mencek ieu mana tadina nyaharep ngaler, robah jadi nyaharep ka kulon. Berarti kan luar biasa ieu Masjidil Aqsa. Keutamaan sholat di Masjidil Aqsa sami sareng keutamaan sholat di Masjidil Haram, dilipat gandakan ya ratusan bahkan ribuan kali lipat. Itu maka dilarang ku Israel oke nya anggar maksa salat tadinya. Sebab nilai ibadahnya beda. Kahiji ya Masjidil Aqsa. Pomo deui di Masjidil Aqsa aya tempat, aya ruangan nu mana dipercaya bahwa ketika Nabi naik ka langit itu dirinya aya tembusanna ka luhur. Wah, ini kan tempat luar biasa ya. Itu sangat bersejarah. Muka 2, di samping Masjidil Aqsa teh ada tempat namanya tembok ratapan. Iya tempat ibadahna orang Yahudi. Tembok mah dilepeng yo gede teh yo. Kayu curhat gitu ya. Tak salah satu inspirasi
tembok ratapan teh akhirnya jadi Facebook, FB dah ya. Eta teh ningali di dina tembok ratapan eta curhat gitunya. Oh ya, akhirnya jelema ayeuna curhatna dina Facebook. Pas saya jeung pamajikan curhatna di Facebook nya, usaha sepi nya curhatna dina Facebook nya. Aya masalah jeung batur ngomong hareupeun teu wani. Gitu, caprak dina Facebook. Ya kan fungsinya sama, ya kan? Orang teh seakan-akan curhat teh kana ya tembok na batal lah ya malahnya HP mah gitu. Sarua kayaknya. Jadi inspirasinya tidinya cenah. Gitu. Tapi nya kita kan menikmati gitu. Ona gitu. Makanya ketika turun ayat yang mengatakan bahwa ketika jari-jarimu berbicara, hal itu mah bingung ya. Dicuruk kumaha ngomong nah gitu ya. Ayeuna mah kan wani yang kene curug, wani yang kene bibir. Wani yang kene curug, nya gitu. Jengke-jengke ka jelema meuli nomor anyar diancam. Goblok sia. Tulan ku aing. Bisa. Wani yang kene tidak artinya itu awas jadi pegat urang. Nah, jadi ketika jari-jarimu berbicara, baheula mah teu ka hati, rek kumaha ngomong na curug. Ayeuna mah jagoan kene curug ya daripada bibir. Nah, tadi tempat suci umat Islam, tempat suci kaum Yahudi. Lalu terakhir di lokasi Masjidil Aqsa teh ayat tempat kelahiran Nabi Isa. Muncul orang Kristen teh pangeran urang teh di dieu sudah dilahirkeun teh. Coba kurang sakral kumaha pangeranna di dinya borojolna ya. Mun bidan teh malah bidana di dinya. Yo, ieu kan sangat aya keneh tempatna aya keneh, batuna aya keneh, nanaon aya keneh. Ini sakral, sangat sakral. Akhirnya tempat ieu teh diberebutkan. Ya, orang-orang Yahudi meyakini bahwa suatu saat Bani Israel akan dikembalikan pada tanah perjanjian. Wah, di bahula mus ayat sebenarnya tertulis dalam kitab Taurat. Diyakini makanya Israel satingkah pola mempertahankan. Ya, padahal tadi nama teh milu cicing didinya. Ya, milu cicing didinya. Da Bani Israel mah naon ieu mah nya trah atau turunan nama ayah, tapi itu bukan negara. Ya, jadi di mana-mana gitu. Ya, akhirnya ngahiji ayeuna didinya. Nah, di Israel didinya. Nah, akhirnya diperebutkan. Gitu ya. Nah, pada pembahasan pertama ini, sholat itu yang dibahas masalah waktu. Waktu sholat. Meskipun sekarang kita sudah sangat canggih ya. Gitu, bahkan jam tangan ini sambil tertayu itu mah ya gitu. Sebab terus aya HP itu kan segala aya. HP ayeuna ieu teh masih engke mah 5 tahun 10 tahun yang akan datang tinggalin gitu ya. Ieu mah kan masih hese keneh dicocol engke manteu ya. Sugan dina kaca panon lah atau dipasang dina chipnya dina awak orang gitu, tinggal keretak hati jadi gitu. Akhirnya terus ayahnya, akhirnya SMS kan kudu ngetik, kalau yang ngetik ngomong, ya gitu. Mang Komar kan dia gitu ya, ayo buduk ya, jadi SMS itu, jadi WA, berarti bisa kan gitu, bercanggih. Oke ya, diasupun karena awak katanya, gitu, keretak hati naon ya. Soknya kan tukang halaman tukang muat. Ya, ayeuna teknologi semakin canggih. Mobil ayeuna paling halus naon? Alphard lah atau Fortuner lah kelas lembur namanya. Mungkin teu payu mobil teh.
ya kendaraan masa depan terus turun ke Indonesia, uji cobanya di Bali. Ustaz mah apa wae deh ya. Taksi pertama yang menggunakan drone, ya drone pesawat tanpa awaknya, maksudnya supiran, pilotan ngapung sorangan. Kayak mah panyingkiran kapura dari TI di luhur, ya, gitu. Mau ngerasakan jalan butut, ya, sok keluar, ya. Datang bos piraca di dandanan kena, harus kliniknya. Viral ogenya, salam dunia nyawa KB. Jalan kadalangan goreng patut. Terus ayah, ya. Jadi taksi anu pakai drone, jika helikopter gitu, bali-balina kecilnya, saya gitu. Tubuh supiran, ya, dikendalikan ku remote dia, titit gitu. Menyilakakan batu berbalik, Pak. Bang Komar yang numpaknya terus. Situ negosiasi. Dan terus ayah bahkan model di Abu Dhabi mah polisi anu pakai mobil motor polisi geus teu make motor ayeuna mah ngarapung di luhur gitu ya kabeuli ke urang ya gitu kakalayangan di luhur resepnya dia geus aya mah kira beli panggalan aya masyarakat geus aya ya. Di Bali geus aya taksi kitu teh nya. Kitu, 2 penumpang katarake. Itu. Engke geus tadi dia teh geus mau ngarasakeun jalan goreng. Ya, itu luar biasa itu. HP ayeuna kan juga pangcanggihna we ya. Baheula teh zaman HP kakara keluar. Tata titit ya itu. Nokia 3310. Nya HP jangkrik. Tulisan hitam putih ya. HP baheula kan nu sabaraha nu bisa nangtung joget teh gitu. Kok asa aneh teh nya. Ayeuna mah dibere ge moal daek. Mau bisa pakai WA. tambah aneh teknologi mah gitu. Tidak bisa dihindari ya. Gitu. Baheula mah hayang ningali film teh nya Ode Brahma Kumbara naon teh kudu nonton layar tancap ya. Hararese ayeuna mah di kamar. Penting aya kuotaan ya. Gitu. Karek nampo naon wae bisa. Betul apa mukana we jak koma-koma. Sebab ayo nu hese mukana teh ya. Mukana sih mah rahasia. Kasih tahu nggak ya? Canggih itu di abahnya, gitu. Ayo kan, oleh baheula yang terkenal, yang jadi artis, ada rese, ayo mau balik, ya. Asal boga kurang boga kelebihan, ya. Anu batur teu boga pomoknya, gitu. Video kan juga kieu ya, gitu. Viralkeun jadi Pak, gitu. Masya Allah ya. Makanya salah satu tanda min asrati saatnya, salah satu tanda sumpingna hari kiamat teh engke teh aya jalmi anu nyarios di Mekah kadenge ku salam dunya. Harita coba mimiti ngadenge eta kumaha pikiran urang. Sagede kumaha jelemana nya. Wah jamina di Mekah bisa kadenge salam dunya kan teu ka hati ku urang nya. Kan ku teknologi itu kan bisa wae ya. Gitu. Live streaming, kan Zoom meeting, itu sayanya batur diri itu ngomong naon ayeuna orangnya, ya di Mekah oke langsung aya mah live, gitu. Hari itu mah teu hati, ya kumaha ngomongna, ya gitu. Berabdi keur kitab Fafiru ilallah ya, gitu. Itu kumaha aya jelema ngomongna di Mekah tapi bisa kadenge sararea salam dunya. Hari itu mah teu hati, gitu. Ya baheula umpama lah nya. Mangkomal ke detiknya ke SD kene manggihan HP juga ayeuna rek kumaha coba iya orang bisa ngomong saja gitu kan ya
Dulu ngomong ya dulu yang dulu di Jakarta yuk cina. Aneh banget aneh ya gitu. Karena mau video call bisa, ada mah video call teh. Yang ngomong langsung bari jeung aya videona, aya gambarna. Baheula mah aya mah tinggal aya kuotaan. Ya itu. Ngaji teh ka mana wae. Pembahasan mah teu nepi-nepi nya. Jam sabaraha ayeuna itu nya. Tas Zuhur wa awal waqtiha zawalus samsi wa akhiruhu idza saradil quraisy mislahu ba'da dil zawal. Janten waktu zuhur ieu mah kangge pembelajaran lah. Lah Pak Ustaz ngabahas kitu geus aya HP geus aya jam. Ieu mah asal supaya baheula lah ibaratkeun nya. Can aya tanam. Awal waktu zuhur teh jadi waktu teh aya nu disebat istiwa aya zawal. Ya. Lamun istiwa posisi matahari aya pas di ubun-ubun urang. Makana lamun pernah ke Jawa, rata-rata di Jawa mah jam 2 ya. Jam WIB, jam WIS. Mun WIB waktu Indonesia Barat, lamun WIS waktu Indonesia setempat. Sebab posisi urang sareng matahari di satu tempat dan tempat yang lain akan berbeda. Abi kapungkur menjadi Banyuwangi, perbedaan waktu sareng WIB eta setengah jam ya, setengah jam. Namun mentas ka Bali jadi sajam sebab Bali mah kacandak wita waktu Indonesia tengah. Lah ke beda deui sareng wit nya Papua. Kita beda deui nya waktuna. Nah, jadi eta menunjukkan bahwa setiap tempat itu akan berbeda. Ti heula aya tadi Puradadi nya, aya orang Jawa Timur pindah ke Puradadi nya. Eta bukana miluan kadi itu ya 4:30 geus dahar ya gitu. Saya di sana udah telepon sudah buka, sekarang 5:30 geus dahar cenah. Ai mana ngajentul di mana ya beda deui atunya kajet orang itu ge ya. Di sana udah buka cenah, hanya beda cicingna kayak di dieu ya. Ada teman aneh teman turutan oleh Papua jam 4 buka. Ya wae.